Assalamualaikum baraya, wilujeng wayah kieu. Urang tuang deui wah sareng orai hejo alias peuteuy. Hayu urang urang olabkeun. Tuh baraya, sama peuteuy sama sambal tong kaliwatnya, pokokna urang Sunda mah sambal. Yo, raos tuangna babarengan seueuran sareng rencang-rencang rekan-rekan kerja. Ah, pokokna mah mantap pokokna mah baraya. Nah, kita review monyet sedang muka peuteuy baraya. Oh, endus dulu, endus. Jokromnya tuh. Ah, si Boy. Oke teman-teman. Oke teman-teman, review atuh Boy. Sebelum kita makan, Isap dulu boy. Endus dulu Boy. Kita endus dulu dari ujung kepala sampai ke ujung ekor. Anjir. Anjay. Baunya. Rewoknya. Waduh. Ta baraya, ayo ah wilujeng tuang kasadayana. Pokona mah cing sehat, cing arageung miliknya baraya. Sakitu heula perjalanan tuangna si tukang ulin teh dina dinten ayeuna nya. Atur nuhun kana sagala perhatosana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taruang.